ngadoa nu gandeng keur ngadidi kiai mah zohor eta asar eta geus si santri na teh teu kudu ngapalkeun doa asal berjamaah ngadenge kiai na apal ieu mah kiai ngadoa aya nu gandeng ara rese jadi teu katalar nu mantak sahabat bisa ngariwayatkeun ge kula babarengan jeung sahabat ieu ngeratkeun mayit jado anak eta gandeng berarti Kangjeng Nabi na kula babarengan jeung Kangjeng Nabi waktu eta ngado anak kieu leungeunna diangkat berarti kan gandeng Kangjeng Nabi na praktek Kangjeng Nabi nu mantak aya Bukhari tah eta teh ngariwayatkeun doa-doa Kangjeng Nabi ucapan-ucapan Kangjeng Nabi gandeng berarti Kangjeng Nabi ai kuari diteruskeun aja nu nanya nu anyar eta kiai beridan aing kitu ya bu 5 tahun aing ngenyang-ngenyang bae geus si muridna ge engke ka ditu nah kitu deh ditanya ku masyarakat ieu ngenyang-ngenyang di ditu na kieu